tanya ketabrak. Kan? Siapa nggak belum wae? Ya mah ganggu wae. Kunaon sih teh? Tadi uing panggil jeung awewe. Mantap. Cantik ka endah, na asli. Kade jurig. Kade gentong. Anjing, ciriga bencong. Lain. Eta mah bidadari euy. Bodina. Mantep. Beungeutna, aduh. Kebayang wae euy. Mantap. Aduh, mantap. Bukan nama geuning. Anjing ditinggalkeun. Ayo Si Wida kamarnya. Asa tadi yang si Wida itu. Karena dia makan dia di mana ya? Wida. Ih, Abi teh tadi tuh segitu. Motor Abi bitu bana. Jadi Abi teh numpang laban. Sugan tetes ngedet. Nya. Aduh, bicara rompaknya. Kita gitu. Loh. Ya Allah, gelis gitu. Aduh. Aduh, mantap. Apa? Jangan balik kursi. Mual, Pak. Mana coba deh. Oh, jadi ngaranna teh Wida. Siap, siapin. Isu kanjeng aing pokoknya. Ani. Terus Ani. Aing mah jomblo. Cing balik ngomong atuh. Sia. Aing panggil jeung si Ira, bana si Wida. Si Wida. Si Wida. Nu ieu aing. Heeh. Bang mentakeun nomor si Wida atuh ke si Ira. Aman. Ya kerjaan heuh. Aduh, iya nuhun. Tah gini enak euy. Tuh beneran. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sareng Wida. Mohon. Oh, nya ieu Wida, ieu abdi Fadil anu kamari nabrak Wida teh ya. Biasa pendak Wida saya ayeuna. Oh, mohon atuh mungkin ku Abi dipendakannya. Mohon pendak di alun-alun we nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjir, macam amang. Naon duit naon? Teu sakarayong terang wae. Si Pagi rek PDKT, hayam kate, kan RT. RT hiji, RW 2, kadus, lurah, pangluhurna. Cuman non di. Nu baik anjing. PDKT. Oh, PDKT. Nah, geus bae teh ayeuna mah urang sampurkeun yuk. Ayo. Hayam. Kate. Gaskeun.
Wida, Fajil. terus Lami. Tos, tadi Fajil. Oh, ya tuh. Ya. Yuk. Jalan. Hai, sudah diwai. Pulang ya, Ben. Sata. So sweet anjing, anjing ta. So sweet. Hah? Mas gantinya? Enggak. Oh. Wid. Abdi nya ka Wida. Diterima. Heeh. Karunya nih. Diterima. Oh, saya juga nama sudah nama itu, sudah nama itu ya. Makanya pajak sudah diterima. Ini dulu sih. Ini karunya. Ini. Oh, sih. Hasil. Guys, yuk. Kita mana sahain? Sahain ya. Sar anjing, anjing, anu bakal cara anu pasti pun anjing. Si anjing. Balik. Allah kadu. Ngas. Ayo orang balik, ayo nama. Ayo orang balik.